Aya anu boga harta, harta, boga wanda, wanda, boga kawasa, boga kawasa. Ditinggalkan oleh wanita. Itu manusia tidak berpikir. Itulah makanya. Buat apa dia kaya? Iya benar. Buat apa dia berkuasa? Iya. Buat apa dia punya wajah rupawan? Iya. Kalau pada akhirnya ditinggalkan. Waduh. Masa kalah sama Ohang? Iya. Merah. Enak pisan. Ah, kalah curhat we teh jelema. Curhat naon? Loba di medsos mah. Naon curhat? Pakai singkatan. Oh, kumaha? Oh, cenah, oh, pokokna mah nu ngadukung mah loba. KDM Bapak Ayu, KDM Bapak Ayu, KDM Bapak Ayu, KDM sedang ini, sedang KDM sedang apa teh KDM. Kayak saya nyebut KDM na ulah eta di Indonesia ulah kaluhur. Ini kali. Kumaha sorana? Kalau engkau datang menemui istrimu, bagaimana suara yang engkau ucapkan? Nah, itu pura-pura, pura-pura. Kata iya, ini. Pura-pura. Oh, iya. Sok sok mana eta? Sok. Tong cenah itu. Teh kalayang tong lebar teuing cenah. Iya, iya, mau apaan satu itu mah? Mau pantes. Mau pantes dia mah. Yang mana tuh? Maaf ya, maaf. Turun terang bukakeun panto. Jeung penonton, jeung penonton. Jadi itu, jadi itu. Sareng abdi we ka dieu. Ada lah, Bu. Apana ka pamajikan mah sok bakelan. Nah, bari motor teuing. Kalapa, kalapa, bawa kalapa. Iya, betul. Lumayan, ha? Iya. Ini di bawah ini. Aku bari lagu Sunda. Hah? Bari lagu Sunda. Mapai jalan satapak. Ngajugjug ka imah rana. So. Mapai jalan satapak. Ngajugjug ka hiji sabab aya nu Sebelum 500 mah penyusutan we rehot sia mah. Ulah ngerakeun aing atuh sia teh. Sedih henteu teh mah jadi grup kurang. Dari leho. Leho kitu wae sia mah ngerakeun. Saya hujan. Balik deui itu. Lagu Malaysia, lagu Malaysia. Heeh. Alasan. Apa?